Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Alhamdulillah kita bisa berjumpa lagi dengan Ibu Hernita Nurmilasari dalam pelajaran bahasa Sunda. Dalam video kali ini Ibu akan menjelaskan menggunakan dua bahasa, yaitu bahasa Sunda dan bahasa Indonesia. Materi kali ini adalah mengenai dongeng. Materi dinten ayeuna nyaeta ngeunaan dongeng. Adapun kompetensi dasar untuk materi dongeng, yaitu peserta didik mampu membandingkan jenis dongeng berdasarkan isi, struktur, dan aspek kebahasaan. Kompetensi dasar kangge materi dongeng nyaeta peserta didik mampu membandingkan rupa-rupa dongeng dumasar isi, struktur, sareng aspek kebahasaan. Indikator dan tujuan setelah membaca dan mengamati dongeng, peserta didik diharapkan mampu membandingkan jenis dongeng berdasarkan isi, struktur, aspek kebahasaan dengan baik dan santun. Indikator jeung tujuan nyaeta saparatosna maca sareng nitenan teks dongeng, materi dongeng. Peserta didik diharap mampu ngabandingkeun rupa-rupa dongeng dumasar isi, struktur, aspek kebahasaan kalayan hade tur paringgal. Dongeng. Apa itu dongeng? Apakah ada yang tahu apa itu dongeng? Cik, aya nu terang teu dongeng teh naon? Dalam bahasa Sunda, dongeng merupakan kecap memet atau kecap memet dari ngabobodo budak cengeng atau membohongi anak cengeng. Sedangkan, menurut istilah keilmuan, dongeng merupakan cerita fiksi dalam bentuk prosa yang menyebar secara lisan dan memiliki unsur mustahil. Harti dongeng dina basa Sunda nyaeta carita rekaan atawa fiksi dina wangun basa lancaran atanapi prosa anu sumpebar sacara lisan tur miboga unsur pamohalan. Unsur pamohalan atau mustahil merupakan unsur paling penting dalam cerita dongeng karena unsur ini merupakan pembeda yang membedakan dongeng dengan cerita lainnya. Bukan dongeng jika tidak memiliki unsur pamohalan atau memiliki unsur mustahil. Mustahil dilihat dari apanya? Bisa dilihat dari tokohnya, dari wataknya, atau dari jalan ceritanya. Unsur pamohalan atau mustahil mangrupa unsur pang pentingna dina dongeng. Sabab anu ngabedakeun dongeng jeung carita sejenna nya tina unsur pamohalan eta. Lain dongeng lamun eusina eueuh unsur pamohalan. Didinya aya kecap pamohalan, ditinggali tina naon nu mustahilna, nu pamohalanana. Tiasa tina watakna, tiasa tina jalan caritana, tiasa tina tokohna. Contoh, sakadang kuya jeung sakadang monyet melak cau. Eta judul dongeng. Tina judulna tos katingal, didinya sakadang kuya jeung sakadang monyet melak cau. Tah, lamun ku urang di pikiran, ku akal urang ayeuna, nah nya sakadang kuya jeung monyet lamun lapar rek melak cau heula. Eta pan teu mungkin nya, mustahil teh. Matak eta dongeng disebut mustahil teh pelebah dinyana. Sapertos kitu. Yang selanjutnya akan kita bahas ciri-ciri dongeng. Ciri-ciri dongeng ada 5. Yang pertama, menyebar secara lisan. Artinya, sumebar secara lisan. Teu aya bukuna, maka sok kadang beda versi. Aya versi hiji, versi 2. Yang kedua, anonim. Tidak diketahui siapa pengarangnya. Hartosna teu kanyahoan saha nu ngarangna. Yang ketiga, menggunakan bahasa prosa. Artinya menggunakan bahasa lancaran atau make bahasa lancaran. Bahasa lancaran teh bahasa seperti urang nyarita sapopoe. Teu jiga bahasa puisi atau bahasa pupuh. Yang keempat, cerita fiksi hasil imajinasi. Artinya eusi caritana hasil rekaan, malah loba anu pamohalan, malah ditambahan bohongna. Teu nanaon aya bohongan dina dongeng, teu nanaon. Sabab ti mimiti oge dongeng mah nyaeta ngabobodo budak cengeng gitu. Janten pami aya nu bohong eta mangrupa bagian tina pamohalan teh. Nu kalima,
ceritanya pendek. Artinya ukurannya sangat pendek. Bisa tamat dibaca sekali duduk. Tamat dibaca sekali diuk. Lamun tos dibukukeun. Mun zaman baheula dicaritakeun teu kungsi 5 menit tos anggeus caritana. Yang selanjutnya itu adalah unsur intrinsik dalam dongeng. Hampir sama dengan karya sastra lainnya. Yang pertama ada yang dinamakan dengan tema, kalau di bahasa Sunda disebut dengan jejer. Yang kedua dinamakan setting, atau di bahasa Sunda disebut latar. Latar sama dengan karya lainnya, ada 3, latar tempat, waktu, suasana. Yang ketiga ada tokoh atau palaku. Palaku raket patalina jeung watak atau watak. Nu kaopat nyaeta alur. Alur dina bahasa Indonesia maju, mundur, campuran. Sedangkan galur dalam bahasa Sunda galur maju, mundur, dan bobok tengah. Yang kelima ada yang dinamakan dengan pesan atau amanat. Dongeng ada 5 jenisnya. Yang pertama dongeng fabel, atau dina bahasa Sunda disebutna dongeng sasatoan. Palakuna sato atau hewan. Yang kedua dongeng parabel. Di bahasa Sunda nyaeta dongeng jalma anu mahiwal. Contohna dongeng si Kabayan. Nu katilu nyaeta dongeng legenda. Atawa disebutna dongeng sasakala. Asal muasal hiji patempatan, asal muasal hiji daerah, gunung, atanapi nu sanesna. Yang keempat, dongeng sage. Dalam bahasa Sunda hampir sama dengan dongeng babad. Dongeng babad merupakan dongeng cerita sejarah mengenai sebuah daerah. Yang kelima, dongeng mite atawa disebutna dongeng mitos. Ieu patalina jeung unsur gaib kepercayaan masyarakat. Alhamdulillahirabbil alamin. Materina atos hengse kumaha aya nu bade taroskeun. Pami aya nu bade taroskeun, aya nu kirang kahartos, mangga diserat wae patarosanana dina kolom komentar di video ieu. Hatur nuhun kanu tos naroskeun, kanu teu acan naroskeun berarti tos teu aya patarosannya. Pami teu aya patarosan, ibu nu bade naros. Cik aya nu terang Gunung Tangkuban Perahu? Pami terang kira-kira lebet kana jenis naon eta dongeng teh. Pamitos terang walaranana di walar dina kolom komentar. Diketik kade hilap sebatkeun namina sareng kelas. Mung sakitu anu tiasa kapihatur, cukup sekian yang bisa Ibu sampaikan. Bobot sapanan carang sapakan, hapunten samudaya kelepatan. Mohon maaf apabila banyak kesalahan dan kekurangan. Billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.